bade ngabacakeun sajak nu judulna Alam Padesaan. Endah alam padesaan, estu lain pupulasan. Diriung ku gunung-gunung, dikuriling ku pasir-pasir. Kidul, kulon, kaler, wetan, plungplong mata kuaas tentengkoan. Endah alam padesaan, upluk-uplak pasawahan. Leuweung hejo ku tatangkalan, arula arileu wahangan. Ngocorkeun cai cenembrang herang. Endah alam padesaan, tanahna subur tetanen makmur. Rahmat ti Gusti Nu Maha Gofur, sangkan makhlukna daek tafakur. Endah alam padesaan, wajib diraksa jeung diriksa. Ulah dirusak diguna sika, keur sampeureun anak incu jaga. Sekian dari Abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.